Selamat datang di Idiwiji Got Talent. Urang arek menampilkan keunikan-keunikan dari satwa-satwa liar yang berada di negara Idiwiji. Yo, kuari perkenalkan para juri urang sadaya. Aya Reza Arif, What's up meh, yo bro. Tah, di gigirna aya Mang CR. Turun, leso asik. Maaf, maaf, terbawa suasana Mang CR. Geus lolol babacot. Kita langsung ke peserta nu pertama. Hai Jajas. Hai. Nama, alamat, en arek ngapalkeun naon? Nami abi Rizky, alamat Cidelan. Sebelumna abi ngefans kana Mang Reza Arif. Wih, teu bisa kitu. Ninaon ngefans kana si Arif? Ngefans mah kana Bang CR yeuh. Prestasina loba, golna ge loba. Ih, sirik bae dia. Oke Rizky, arek nampilkeun naon jadi? Di dieu abdi arek nampilkeun bakat abdi dina suara. Up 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 up. Rek nyanyi. Bosen, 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 bosen. Biasa, geus biasa. Out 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 out. Tapi next. Ngaranna saha? Terus arek nampilkeun naon? Nama Rembo. Aing bisa membunuh tanpa menyentuh. Biasa, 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 biasa. Tapi sekaligus korbanna dipitnah. Hah? Nyamaehan? Nyamitnah? Luar biasa. Luar biasa. Iya maman, tuh langsung golden button. Ajudan. Nya bos. Laksanakan. Siap bos. Amankan. Aman bos.